Ibu majang, Pak. Majang, Pak. Ibu majang, Pak. Majang, Ibu.
ya, tunggu ya. Satu, dua, tiga. Ya, tunggulah. Terus bu, buat terus bu, terus aku. Ya, kalau bertemu tante, tahan lah. Salim bu, salim, ah, salim, suntangan. Terus ke apa, suntangan? Ing manggala lebet rombongan pihak pamegat geracalikan sing caket enggal-enggal gerasa Badru alaina min saniyatil wajad wajaba syukru alaina mada'a lillah hidah Badru alaina min saniyatil wadad wajaba syukru alaina Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Shadaqallahul adzim. Puji anu nyambuang lir kembang melati anu jantan panghias ati urang sangakeun ka Gusti Rabbul Ijati. Puja anu nyambuang lir kembang campaka anu jantan panghias rasa urang sangakeun ka Allah Azza wa Jalla buktosna nu maha kawasa. Oge syukur anu parantos bacaan ulama ahli jumhur urang sangakeun ka Allah anu maha gopur tur anu maha luhur. Anu alhamdulillah wa syukrulillah dina kasempetan anu mulia ieu, dina enjing-enjing anu mulia ieu, urang sadayana tiasa patepung lawung paamprok jonghok dipasieut ku silih teuteup patarema dua dampal panangan. Pamudah-mudahan ngajantenkeun sabab oge wasilah lungsurna rahmat oge pangapunten ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salam mugia salamina tetep renggeneng ka hakim tertinggi anti korupsi, jaksa termulia anti durhaka,
yakni Habibana wa Nabiyana Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dugi ka para sahabatna, ka para tabi'in atba'u tabi'ina, dugi ka urang sadayana nu taat tumut kana aturan mantena. Mudah-mudahan urang samudayana isukan di yaumil kiamah anu baris ngengingkeun syafa'atul uzma. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mukarom wal mukaromah, para alim ulama anu unggul dina agama, para kiai anu tara pakia-kia jeung batur salemah cai, para ajengan anu tara takabur di mana di ajeng-ajeng dina hiji riungan anu sami hormaten pribados. Oge teu hilap ka calon panganten pameget miwah anu janten ibu ramana anu sami hormaten pribados. Mudah-mudahan anjeuna bade ngalaksanakeun salah sawio sunah rasul, dijantankeun rumah tanggi anu awal, anu akhir, anu ngandung hartos sakinah mawadah oge warohmah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Oge ibu bapa sadayana, anu sepuh kali anu anom, anu sami hormatkeun pribados, mudah-mudahan sadayana dimulyakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Pangapunten anu kasuhun kasadayana para sepuh anu dina kasempetan anu mulia ieu pribados ngadeg di payuneun para ibu kali para bapa sadayana, sanes jojodog unggah kasalu, sanes luhung ku elmu jembar ku pangabisa, namung simkuring kapancen gawe dina kasempetan anu mulia ieu dina acara walimatu nikah kanggo ngaruntikeun ieu acara. Buktosnya janten pangatur acara kuayana kitu hapunten anu kasuhun, boh bilih aya carita anu teu nyata, bahasa anu teu sarua dina ucap lampah rengkak paripolah pribados dina mandu ieu acara. Seueur kalepatanana mugia ageung sitawakuk jembar pangapunten ka atas nami pribados. Ibu bapa sadayana anu kupiraos dipihormat, kanggo ngahemat waktos ieu acara mangga urang buka sasarengan ku aosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Pamudah-mudahan ieu acara aya dina kalancaran, aya dina lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Oge teu aya lepatna mangga urang buka ieu acara ku aosan buktosna pembacaan ayat suci Al-Qur'an sinareng shalawat Nabi. Ka petugas kanggo waktu sekali tempat disayogikeun anu salaluasa laluasana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله
الَّذِينَ يُبَلِّغُونَ رِسَالَاتِ اللَّهِ وَيَخْشَوْنَهُ وَلَا يَخْشَوْنَ أَحَدًا إِلَّا وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُم مِّن نَّفْسٍ وَاحِدَةٍ الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم الفاتحة يا نبي سلام عليك يا رسول
Ya Habib, salam alaika. Murilit muntel kana udel, sumarabah kana bayah, muntang kana tulang, komo upami terang di hartosna. Pamudah-mudahan ageng mangpaat oge barokah, wabil khusus kanggo anu maosna, wabil khusus kanggo hamba Allah buktosna ieu marurang kali anu bade ngambah rumah tanggina. Pamudah-mudahan aranjeunna aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oge tina aosan shalawat Nabi. Pamudah-mudahan urang sadayana isukan di yaumil kiamah anu baris ngengkeun sapaatul uzma. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Komo dina kasempetan anu mulia ieu bertepatan sareng sasi Rabiul Awal. Pamudah-mudahan tina aosan shalawat Nabi ieu urang sadayana anu baris diangkan umatna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapa sadayana anu kupriwasi pihormat, pangapunten anu kasuhun atas nami panganten dina kasempetan anu mulia ieu ibu sadayana kauninga ku ibu kalih ku bapa sadayana. Manintin, manuk manintin saurna ibu di sagara kakapalan. Saurna panganten, abdi teh panganten, ibu bapak sadayana hoyong engal di akadan. Panginten dina kasempatan anu mulia ieu ka bapa di kantor urusan agama Kecamatan Barekbeg sumangga panginten di haturanan kanggo mandu ieu acara buktesna dina acara walimatun nikah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dua anu anggota catatan yang satu cara yang lalah dan saksi